Wa kadza iktharan mizahan zaila. Juga yang selanjutnya jeung nyingkiran dan menyingkirkan loba guguyon. Banyak non guguyon tadi teh bercanda, ya, bergurau yang mengakibatkan bahaya. Jangan berlebihan gurau itu, ada batasnya. Ya, bergurau ada batasnya. Ini mah setiap ketemu orang gurau aja, nah jangan. Ada batasan-batasannya. Jangan terlalu sering bergurau, bercanda. Jangan terlalu sering bercanda. Dilarang oleh agama. Ya, mengapa seperti itu? Kenapa dilarang memperbanyak bercanda? Li'annahu yurisuddohka. Karena banyak bercanda ini mengakibatkan bercanda semakin banyak tertawa. Di mana loba heureuyna ngabodorna minangkana bodor di sia mah. Ya, ngan ngabodor weh ti mimiti ngomong tepi ka beres ti assalamualaikum tepi ka waalaikumsalam. Minangkana ya, ngan ngabodor weh. Nah itu enggak baik. Enggak baik. Tidak baik seperti itu. Bukan artinya tidak boleh bercanda, bukan. Tidak boleh berlebihan. Karena banyaknya bercanda yurisuddohka, menimbulkan tertawa, wa qaswatal qalbi, dan mengakibatkan kerasnya hati. Tuh cenah kitu. Loba heureuy teh, loba ngabodor teh matak teu as hate. Sedangkan zaman kiwari nu diteangan teh anu bodor. Lamun nu bodor, waduh pajeng. Zaman kiwari ya. Ngan urang tong goreng sangka kabatur. Wallahu a'lam urang tong goreng sangka kabatur. Ngan urang ulah kitu. Ngan urang tong goreng sangka kabatur. Jadi usahakan ada yang menghibur tapi tidak berlebihan. Ulah tapi ka sajam ngan seserian we hungkuh. Ya. Padahal tidak seserian eta teh ngakibatkeun naon kadituna? Dina lobana heureuy teh, lobana guyon jadi teu as. Nah, geus ngaji teh jadi teu as hate. Pan ngaji teh ngarah leuleus hate. Ngaji teh ngarah leuleus. Ieu mah geus ngaji teh teu as hate, karena tambah badegong. Nah, iya. Karena apa? Mungkin ketika dia mendengarkan ya ucapan-ucapannya banyak tertawa. Adanya tapi urang tong goreng sangka kabatur. Keur urang we sok rasakeun ku urang. Sok urang rasakeun ku urang. Di mana urang loba heureuy, loba seserian. Geura hate teh jauh karasa teu asna badegongna teh. Itu. Hati menjadi keras ya. Menjadi keras hatinya. Kemudian wa yuzhilu an dzikrillahi taala, dan banyaknya ya bercanda menyibukkan dari zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tidak ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anil fikri fi muhimmatid din, dan dari memikirkan dalam urusan-urusan penting agama. Yang harus dia pikirkan akhirnya tidak dia pikirkan. Urusan agama ini banyak yang harus dipikirkan. Yang harus dimengerti. Ya mangan ngabodor we euy. Ya, padahal loba keneh urusan-urusan agama, urusan-urusan yang penting dalam agama yang belum dia mengerti. Itu ya. Jadi usahakan kalau kita cari penceramah-penceramah yang betul-betul yang menjadi sebab hati kita terang, hati kita lunak, ya. Yang sedikit candaannya, jangan canda terus. Enggak bagus. Enggak bagus, enggak bagus. Apalagi kelas kita, beda dengan kelas wali, kelas kita. Jangan. Karena urang teh poho ka Allah, tuluy mohokeun batur ka Allah. Karena urang teh poho wae ka Allah teh. Kuloba heureuy, kuloba ngabodor teh urang teh poho ka Allah. Tuluy batur jadi poho ka Allah kusabab urang. Ulahnya ulah kitu. Lamun urang erek mah lamun urang can eling ka Allah,
ulah ngajadikeun batur teh eling ka Allah. Amun urang can eling ka Allah, kumaha carana batur tidak eling ka Allah? Jadi urang ke eling ka Allah. Ulah keur mah urang teh poho ka Allah, tuluy ngajadikeun batur para roho ka Allah. Keur mah urang teh can sieun ku doraka, teh batur teh ngajadikeun batur jadi teu sieun doraka. Kuduna carana kumaha? Urang can sieun doraka, kumaha carana batur sieun doraka, ku berkahna batur sieun kana doraka, urang oge kabagian berkah ti batur jadi sieun migawe doraka. Kitu kuduna teh. Ya, ka batur teh kitu. Masya Allah. Apalagi zaman sekarang, Masya Allah. Ya, Masya Allah. Carilah lamun rek muludan jangan ajengan-ajengan anu benar-benar nerangkeun bab Rasul, akhlak Rasul, keagungan Rasul, anu bertambah yakin kepada kebenaran agama, bertambah yakin hati kita kepada keagungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita tahu, tambah tahu akhlak Rasul itu seperti apa, agungnya akhlak Rasul seperti apa. Itu cari yang seperti itu. Ulama memang ngabodor. Ya, tuluy nu dicaritakeun porno di astagfirullah. Jangan, apalagi depan masyarakat. Ya, janganlah, kasihan. Masyarakat teh keur teu ngarti agama. Tuluy beuki teu ngarti kana agama. Hanya supaya mereka tertawa saja, ulah. Ya. Dan memang rata-rata deh umumna jelema teh yang anu kitu deh. Ya, umumna tapi tidak semua, ya. Nu diteangan teh nu kitu tah. Nu rame lain nu bener. Neangan nu naon? Nu rame. Tapi ka artis dionang. Oh, deui ajengan tapi ka artis dionang. Astagfirullah. Ada ajengan mah teu rame, da eta. Tujuanna hayang rame lain hayang bener, hayang lain hayang soleh. Padahal lamun ku urang diondang teh nu soleh, ningali beungeut nu soleh mah digajar. Hah? Bisa jadi ubar urang ningali beungeut jelema soleh. Teh nu saroleh loba ket nu soleh. Ulama nu saroleh, ustaz nu saroleh. Ieu mah lain kakanyangan artis. Leung pek teh artis bener ngadalieun ngaco deui ieu. Nyebutkeun kanjeng Nabi sesat. Da eta teh aling dah. Aya jelema teu boga ilmu, jol ngadalilan kanjeng Nabi kungsi sesat. Naudzubillah min. Tah ieu ngaco tungtungna agama ruksak. Lain beki bener agama teh, masyarakat lain beki arah cereug. Gara-gara ieu salah ngonang. Da masyarakat lagi teu ngarti agama. Matak lamun rek ngararondang urang ieu nu ngayakeun muludan, tatanya heula, tataros heula. Ka guru minimal, saha nu kedah diulam ku abdi. Gitu. Tong asal-asalan. Pokona mah asa rame we, nu rame dina media. Ya, nu viral dina TV ulah waka kitu taros heula ka guru urang nya hartos sadayana. Jangan sampai kita mengundang satu dai ternyata dia menyesatkan umat. Jangan seueur ayeuna teh kade kudu memilah ya. Tidak seluruh orang yang berilmu saat ini mereka lurus, tidak, banyak yang menyesatkan. Dajajilah pembohong agama banyak saat ini. Jangan sampai kita tertipu. Kuduna orang muludan teh tambah cinta ka Rasul, nah jadi tambah jauh ka Rasul. Nah jadi tambah terus ka Rasul, waliyadzubillah min dzalik. Jangan. Cari orang-orang yang saleh, yang istiqamah, yang berilmu, suruh dia yang berbicara. Kita dengarkan. Agar masyarakat ini tambah cintanya kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini butuh masyarakat ini. Butuh untuk memperkuat hubungan dengan Rasul. Hubungan hatinya dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau masyarakatnya kuat hubungan hatinya, cintanya dengan Rasul, mereka akan kuat mempertahankan sunnah-sunnah dan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena ada kecintaan yang kokoh. Kartas. Jadi memang zaman sekarang ini harus hati-hati, cari majelis taklim harus hati-hati. Cari guru harus hati-hati. Cari pesantren harus hati-hati. Ya. Ya, harus hati-hati. Nah, gitu ya. Jadi jamaah, ya, masyarakat yang mengundang ulama, tanya dulu sama gurunya. Mana ulama yang memang harus diundang untuk memberikan ceramah, untuk memberikan nasihat. Jangan
asalan. Da gitu rata-rata teh nu dianganna rame. Da si eta mah rame. Jadi loba keprok we. Loba seuseurean ngajina teh. Tungtuna balikna teh keberangan subuhna. Balikna teh anggar we badagong. Balik ngaji teh aya perubahan. Akhlakna anggar goreng patut, ibadahna anggar goreng patut, tidak ada perubahan. Ya, efek teh balik ngaji teh ka pasea jeung dulur. Nah, eta ya. Itu memang karena kesalahan dari kita juga. Kahartos. Masya Allah, ini zaman sekarang ya Allah. Hati-hati, hati-hati, ya hati-hati. Kita berguru pun harus hati-hati. Salah berguru, waduh, bahaya, bahaya. Ya, maka lihat tanda-tanda ulama yang harus kita ikuti. Ya, ulama akhirat tentunya. Itu yang menjadi panutan kita. Ya, yang menjadi panutan kita ulama akhirat. Ada berapa tanda ulama akhirat nanti di kitab Azkiyah dijelaskan. Tanda ulama akhirat yang menjadi panutan kita. Ya. Pokoknya ulama yang mengikuti ajaran suci Nabi Muhammad SAW, akhlaknya mengikuti akhlak Nabi, ya, ibadahnya mengikuti cara ibadah Nabi, itulah ulama yang harus kita jadikan panutan. Rek saha wae eta. Apalagi ulama tersebut dari kalangan dzurriyyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mewarisi darah dagingnya Rasul dan mewarisi ilmunya Rasul. Apalagi itu lebih-lebih lagi. Ya, apalagi kalau dia itu para habaib, para dzurriyyah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hati-hati ya, zaman sekarang ini zamanul fitnah, banyak ya zaman kerusakan. Kerusakan akhlak, kerusakan agama, kerusakan keyakinan saat ini terjadi. Maka kita harus waspada, ya, harus waspada. Jadi bagi pembaca Al-Quran, penghafal Al-Quran sangat jelek jika dia kerjaannya hanya bergurau. Jadi bagi yang penghafal Quran, pembaca Al-Quran, sedikitkan guraunya. Jangan berlebihan. Dan asalnya bergurau ini boleh-boleh saja sebetulnya, tidak dilarang, mubahun. Asalnya itu bergurau mubahun, boleh-boleh saja. Tapi kalau berlebihan, nah ini yang tercela, ini berlebihan di dalam bergurau. Ngabodor leulewiheun eta nu dilarang. Itu yang tercela. Fa innahu yuritsu katsratad dhahki. Karena berlebihan di dalam guyon, di dalam ngabodornya, di dalam bergurau, itu mengakibatkan banyaknya tertawa. Wa katsratudz dhahki tumitul qalba. Banyaknya tertawa mengakibatkan matinya hati. Pae hatena. Kusabab loba iya.